Gajah naon anu sukuna dua? Si Ojang. Anjir. Manya jeung awewe deui. Selamat datang di episode 69. Selamat menyaksikan. Ya gituan? Ya heueuh tuy. Emang? Ya gituan? Ya heueuh tuh jo. Oh, gitunya tukang orang. Dah, ya ke mana? Iya dulu ting cicing. Awas ya paling mun kabur sok. Kabur paling wirid. Yok cekelan yok, cekelan yok. Cicing, paling mun kabur awas. Yok, mang odon tukang urut ya. Hirup kene teh siok eta yok. Tukang eta mah. Aduh, aing mah geus pae eta mah tiga. Wah, nah apa? Kayak urang kumaha mun misalah diurut ka saha? Geulis tah eta. Teh heeh. Kabur aing mah kabur. Pensiun tarajin lagi. Jadi tukang urut lu. Apa? Tuh, pokokna mah jauh. Amun urang teu sakola, bejakeun weh. Urang misalnya mun teu gering, geringna parah pisan. Saminggu sugan, mun teu sabulan. Bapak mana bisa oge? Mal bisaeun angot. Ah, tuh, cuk urangnya balik ya. Ayo bro. Burukan, Buru, ih. Itu. Oh, nyeri teu. Balik ya. Balik. Toy, burukan toy, mana toy? Tidak ngeri ya, mana mau balik tuh. Ya jangan balik teh, buaya tah. Jadi kan tuh Aing mah babaturan teh beuki jadi kabeh. Aduh, tuyuk balik lu. Ah, ini untuk gasin tuh. Sok burukan wanita, mana tadi nyebut wanita? Wani na ngomongkeun di tukang. Majar teh hampang leungeun lah. Naon lah si ojak teh ha? Sudah mana majak. Tunggal tunggul wae tuh. Hah? Urang mah tunggal tunggul ge manehna nu salah. Urang bobohongan. Nah, urang kamari asa teh salah dajak. Teu salah naon kamari coba? Moyokan bapak urang. Da eta mah teu moyokan. Eta mah nyanyi. Sing bener nih kita sing sopan. Da mun moyokan mah lain kitu meureunna. Tatang kolentrang patatang pae nunu. Oh, sok deui, sok deui. Kurang, kurang nu tadi, kurang yang dibawa deui ka jero. Sayok, udah balik yuk ah. Hai buru balik. Hayang ulin kena jeung urang teu? Ka dieu teh ku Wati dipanghihidan pangantos atuh. Teh ai teh biasa masaknya. Muhun atuh, kan istri mah kedah tiasa masak. Neng Wati ge kedah tiasa masaknya. Oh, nya tuh mungkin bade diajar masak. Muhun. Mungkin diajarkeun ku teh ai nya. Muhun. Nah, mungkin anterkeun eteh ka kebunnya. Anterkeun emamen kangge bapak. Mana tuh? Takantenan ameng di ditu. Muhun. Tiiseun enakeun. Sakedap deui. Mana si Omo? Bapak. Pak. Hayu urang mah heula, Pak. Aki. Neng Wati. Ngiring ka kebon? Muhun bade ameng sareng teh ai. Tah kitu atuh arameng. Nya atuh. Atuh arameng. Atos, Pak. Atos? Atos Wati ge. Nah, iraha ke atos? Di bumi. Di bumi tadi meureun di bumi mah. Aya nampan encan. Rang naon nya deungeunna? Sareng asin, Bapak. Ini haneut keneh. Ah, itu urang mah ieu. Sok we kanggo Aki. Sing wareg Ki. Nya. Lumayan ya. Bapak ai sareng Wati uih dia tuh nya bade ameng wae di bumi. Oh, bade arameng? Mohon. Nya sakitu nya aramengnya. Cing balalager. Mohon. Ulah parasea. Mohon. Bajau huma parasea mah. Oh, si Aki. Hey, Ki, assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Ah, iya. Parah ieu eh. Bersih ya. Gambrung. Alhamdulillah, bersih ya. Bersih ya eh. Naon dok lalau Lalau kumaha eta barudak nu teu kos kitu. Sarengeng we sama barudak. Teu barudak kunaraon? Si Arun. Kunaon si Arun? Barudak. Oh, Ki. Ki. Eh. Di mana? Kunaon si Arul teh? Dah. Si marana eh? Arulin. Sama Ki. Kunaon maneh Rul? Hah? Tuh Ki. Teu naon Ki, teu Ki. Pira aku teh kunanan kos kitu. Dikumakeun ojak? Teu dikukumaha Ki. Kan ditenggal hungkul. Ari maneh main tunggal tenggel wae atuh Jak. Da saropan Ki, makan wae kolot. Aduh. Nya tong kitu wae atuh Jak. Tong main tunggal tenggel. Sakirana masih keneh bisa diomongan mah, diomongan we heula. Kumaha lamun kalepasan jurig? Oh, kumaha mun arurang paeh? Yang mana daek tanggung jawab tahlil? Tuh. Daek tuh. Yeuh, kudu nama maraneh teh. Kudu silih asah. Silih asih. Jeung silih asuh. Komo maneh ojak panggedena. Kudu nama daek nyontoan ka barudak teh. Lain kal ka main tunggal teungeuh. Tadi mah heureuy nenggel lagi ngan nenggel heureuy hungkul Ki. Nya, heureuy nya. Duh, rute. Heureuy Ki. Heureuy Ki. Oh, heureuy. Nya geus atuh aya heureuy mah. Jung arulin deui. Ngan kade heureuyna ulah kamalinaan teuing. Nya, si mah tak cilaka ku pamola sorangan. Nya geus atuh jug geura arulin. Ya Ki. Nya, ngentok kamalinaan teuing ulina. Cing balalager atuh ojak maneh mah gedena. Nyentuhan cing bener. Barunya tuh si Arul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jung sing balalager. Budak teh. Si Arul mungeun wae. Jak, naon sih? Mana mah ka barudak teh meuni kitu-kitu teuing. Naon barudak mah teu naon eta mah. Wawadulan hungkul. Wawadulan kumaha? Maneh mah kos teu percaya ka urang, maneh teu percaya? Yo, barudak dengekeun. Nu pang tukangna eta nu gelo. Nu gelo, ini nu gelo, itu nu gelo. Itu nu gelo di tukang. Bukan bisa jadi nu gelo. Nu teu heula. Kabogoh neni petet, nu teu heula kabogoh neni petet. Tah kitu maju, maju tah. Maju. Kabogoh neni petet. Neni, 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 neni. Yang satu ayeuna mah. Sok. Anu tengah kabogoh nasi neni petet. Ih, lain urang. Lain. Urang mah teu di tengah. Henteu teh urang. Terbalik mana mah tuh. Aduh, urang awewe mah nya jeung awewe deui. Jak, naon? Mah urang jeung awewe deui. Bolot teh hineung. Itu mah. Hei, beri kah? Beri cok. Ieu balik urang itu naon. Ayo buru lah, buru urang ngaji. Buru balik. Iya. Kalau terieu urang maneh mah. Aing kemae Rul. Kewe di imah make tarason. Lihat mah. Itu. Atuh Rul ah. Kelet. Ih, lama emang. Iya jika namanya mantak krieu teh. Tata di kota asa dibenyeng buuk ka luhur kota. Eta geuningan anu mantak rieu teh. Tuh. Tuh. Caang. Ayo tuh balik yuk. Tadi mah kot rieut. Heeh. Ayo anggeus balik. Sugan teh ditunggu si ojak ieu teh. Teman parah. Eta ge sarua rieut. Hampir Ya alus buukna anjir. Jiga jawer ieu hayam. Ya, kemana weh? Ini sok, ayo. Tanyakeun tuh si Mara ke mana? Mana buka urang we sorang. Ya, bisi ngajarkeun urang resepan ka si Emar, mau nanyakeun si Emar ke mana ka si Fatimah. Ayo kemana yuk? Dulu. Wati. Ayo. Kumaha ulin jeung tanya teh? Rame teh? Hanya kitu weh yo. Da Wati ge teu acan biasa, janten Wati teh jadi isin. Ah, engke oge lamun lila-lila ulin mah bakal biasa Wati, bakal rame gerak. Wati. Oh, nya tuh. Wati. Kemana, Bu? Eta, di kolam teman teman. Wati, ini nyelir, eh? Kalau enak Mara. Duka ojak Mar teh teu aya wae samper ka bumina teh. Oh, nami teh apa ka mana? Kunaon kitu ojak? Bade eta bade nareskeun foto teh terus jantan aja di cicina. Hah, duka atuh Wati ge. Apanan Mar ge teu aya. Nya tuh manawi teh Wati apa pamit apa mah kitu aja teruskeun ka Biela. Nah, kan geuning ka Biela ojak. Biela mah kan sok apa? Apa wae naon Biela mah? Itu nggak sih? Iya. Sok ayo nanti. Assalamualaikum. Salam. Cih, Pul, emang gini di dia, Pul? Ya aya tuan. Ira, mana ka dieu? Tadi isuk diantarkeun ku emak. Oh. Mana rek nginum, Pul? Ya arek atuan. Wan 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 sopan mana teh aa gitu. Dahar jeung naon, Pul? Tinggal we kumaha teh. Ada unana. Mana unana? Eh. Ah, Ma. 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 Uja. Entos, Ma. Mam jeung naon, Ma? Tingali we ditu aya naon? Teu aya naon. Seeber ku Epul. Kumaha tuh, Mam, na? Goreng endog ge atuh nyalira. Oh, goreng nyalira. Nya nya atuh keur goreng nyalira. Kumaha tuh? Ah wawan mah mama tunduh keneh. Itu. Oh, sih. Mama tunduh keneh ya. Ah. Balik, Abang. Tong abang wae wan, baturan aya dulur ka dieu teh. Ulin nu pagawean teh. Ulin ka mana tuh? Tadi itu yang baru sudah. Di sini mah. Sapoe masukan di sini mah. Baturan dulur mana itu aya di dieu. Tuh. Nya geus di sini mah. Alhamdulillah. Ya kan, Bu, remote Bu. Udah di TV. Tebak lagu apa, penciptanya siapa? Sekarang kita coba ya, saya. Gandeng teh, Bung. Oke. Iya, oke. Siap, tangan di bel, tangan di bel. Gandeng, Bung. Tangan di bel, siap. Monitor. Oh, dia, Bung. Aduh, negara neng wae. Ya Allah, aya naon barudak atuh ieu teh. Negara neng wae, Wan. Wae. Gede. Tong neng wae eta TV leutikan deui. Gandeng lawan imah neng hariwang nya. TV na leutikan atuh imah neng kunaon nya. Budak dua tuh garaneng we ngahariwangkeun indung sare teh. Ayo repeng wan. Tuh koseng epul geura. Ngapalkeun. Ayo mah gandeng we. Utep. Utep. Hewati. Nah, hanya lira wae ngarita. Nyiksa deui atuh teh Wati. Eta ari Utep ngarit anu saha kitu? Nu Utep teh Wati. Kangge domba Utep. Oh. Utep teh gaduh domba. Muhun teh Wati. Da Utep teh kaleresan resep ngangon. Terus ayeuna ge kamari teh kumpul artos di bekal sakola. Iya we ditambihan ku bapak ngaraka peser dombana. Ayo teh Wati nuju naon? Iya teh Wati teh nuju milarian simet kangge praktek di sakola. Oh. Bade dipangmilariankeun ku Utep. Ah, teu kedah Utep, kan Utep nuju ngarit. Oh. Oh nya. Bade dibantosan mah ku Teh Wati Utep. Teu kedah Teh Wati. Bios bilina raheut. Ngantos atuh. Ini kotor. Utep teh ayeuna mah tara katinggal ameng sareng Wawan nya. Hah. Da Utep masuk nyalira wae ayeuna mah Teh Wati. Da ayeuna mah rencangan Utep teh wayang nu ti Teh Wati teh ya we. Hadiah ulang tahun kanggo Utep. Oh, Kang Utep. Emangnya masih aya, Tep? Masih Teh Wati. Maka sok dijagaan, ayeuna mah disumputkeun. Pian kanyahoan ku emak jeung bapak. Sok diseuselan. Da majarkeun teh cenah ngarepotkeun batur. Maka ayeuna mah disumputkeun heula. Maka sok dipaenkeun jeung domba Utep. Cet. Terus ya. Kenapa kedap? Itu nyariosna teh. Matak ayeuna sok disumputkeun. Nyata diamengkeun teh sok sareng domba. Ayeuna ge Utep keur kukumpul keneh. Hoyong meser wayang deui. Be wayangna, be wayang Teh Wati teh be aya baturna. Emangna Utep hoyong gaduh wayang anu kos kumaha deui kitu? Wayang anu siga ieu wayang Arjuna si nu mirip Utep teh geuning. Ka dieu Utep, Ku Teh Wati dibantosan. Kedah Teh Wati. Kunanaon Utep tadi ku Teh Wati dian. Ini narah Teh Wati. Atuh kunanaon Utep. Sakatendan we. Ya. Lain kitu Sutep. Misalkan tenannya si Wati. Bener atuh. Kumaha tuh? Ah, tuh balik. Main si Wati tah ngarit. Kumaha mangkat gitu. Lain kitu kieu ye. Teh Wati lain kitu sanes we wios ku Utep canak. Teh Wati mah entos we dicicing. Lain bet tah Teh Wati sakantenan teh sian. Atuh da maksa. Belegug budak teh. Sok sing balikan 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 di. Hampura. Hampura, hampura. Lila. Sok der. Dia ku Teh Wati dibantuannya Utep. Kan wios Teh Wati. Ulah Teh Wati bisi bilina raheut. Kunanaon Utep? Teu kedah Teh Wati, engke bilina raheut. Moal teu kunanaon. Teu kedah Teh Wati. Teu kedah. Engke kotor Teh Wati. Kunanaon Utep, Teh Wati hoyong ngabantosan Utep. Kunanaon ieu teh? Kunanaon? Tos aku Utep nyalira. Ah wios Utep. Mak kieu sanes. Ya, ini raheut. Ih, teu kunanaon Teh Wati hoyong nyobian. Ini raheut atuh Teh Wati. Hah? Tep. Amun yuk. Hayu. Yuk. Wan. Di mana? Yep. Tadi dah kurang. Tadi mah. Mau bantuan. Kan baik kurang weh. Kurang weh. Atuh. Ya. Cing mana mah cicing heula. Tep. Pulang. Atuh, Teh Wati bade uing nya. Kan Utep ayeuna tos aya rencang nya lawan. Nuhun Teh Wati, atur nuhun nya. Nuhun. Lawan Teh Wati uing nya, uing nya. Nya. Dadah Utep, mangga ti payun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tah kituan lah, kumaha heula urang capek ti tadi. Kumaha nanaon? Make ngarit tadi. Ada urang mah boga domba. Boga domba tah ah. Mana? Ada nu boga domba mah urang. Mantuan mana teh? Sok lah urang mah mantuan masuk-masukeun we. Ada boga domba marolen teh. Boga sorangan urang mah, menang ngumpulkeun duit urang mah. Ngumpul-ngumpul duit. Bisaan mana teh? Ah, ieu mah geus beak belah ditu we lah. Yuk, minuman. Hayu. Ngan nu salah atau teu bisa jawab di Jepang. Hayu sok. Sok. Lah jepatan nyeri. Henteu urang mah tara nyeri ngajepatna. Ya urang ngajepat tarik. Oh. Sok sanu ka hiji. Mana tuh Jak? Sok bae urang. Nu ngajakan. Hayam. Hayam naon nu teu bisa kongkorongok? Hayam pelung. Bisa. Oh, oh. Hayam jalu. Anak hayam. Hoream. Taluk. Taluk. Hayam paeh. Kumaha hayam paeh kongkorongokna coba pan geus paeh. Ayo burukeun. Ayo. Oh. Kunaon? Hayam Belum kohorongok. Matana peureum. Tunduh keneh. Hayam kapirempenan. Hayam taluk urang mah teu nyaho. Soalna hayamna geus apaleun teksna. Aku tertipu. Aja ketipu. Iya. Anjir. Ditarik. Aya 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 cak-cak tiluan. Tiluan. Nah, na tembok. Nah, anu dua teh gelut. Gelut. Anu hiji ujug-ujug murag we. Kunaon tah muragna? Luas. Nah. Hah, berantem. Oh, sukuna buntung. Sukuna buntung. Bebeja ka babaturana. Bunuh diri. Ya nu hiji teh kepuk tangan, pohonnya peng tembok. Labu kana. Heeh nya. Oh. Anjing. Terus terus. Ah. Gajah naon anu sukuna dua? Si Ojang. Anjing. Gajah teh boga suku. Gagajaheun. Gajah wawasu. Gajah Australia. Naon tuh? Nah, gajah tepuk tangan. Bela gajah sintu ieu. Doyok. Ah. Kela kela. Loba. Domba loba. Nu urang eta mah. Tah, nu urang mah. Eta. Nah, mana? Iya jalu. Oh, eta. Iya, jalu. Bukan teh nu ieu nu bikang. Lah, tah utep mah nu jalu eta mah nu uwa tah, nu utep ieu tah jalu. Oh, rek diical. Nah, dijual. Utep teh hayon ieu tah, meser bikang. Be anakan. Oh. Tapi jaluna maneh nya Tep. Ih. Hah? Heeh. Si Utep mah. Oh, lu sudah mana Mas Utep teh? Rewog tuh dah. Nya tuan lagi ulu itu nyaan lo rewog. Rewog tuh. Rewog kos nu bogana rewog. Geus puguh urang mah. Lah Tep. Disidik-sidik mah. Domba eta jiga saha? Jiga Sintu. Ah, tadi cepat. Tadi cepat. Tadi cepat. Tadi cepat. Tadi cepat. Tadi cepat. Kok urang mah ngoror. Tep. Mang, maneh domba hayang anakan barasiki. 1000. Tinggi. Ih, dulu geus datang mainnya keur make sepatu keneh. Saha 1000 situ. Itu coba bara sukuna. Sok 1000 bener yok. Sok saha deui. Lamun raja paeh anakna bakal jadi naon? Jadi raja. Nah, jadi ceurik lah. Jadi patih, jadi permaisuri. Si raja. Jadi ya teh. Jadi si rajanya. Jadi ya. Kalem kalem kalem. Kalem kalem tadi orang nyebut lalaki. Ayo cacak 5. Cacak deui. Cacak. Ngumpul di hijau lampu teh sama teh hurung. Tah kelila ujug-ujug pareum sambu teh. Sesabaraha cacak yang di dinya. 5 angger. Hiji. 10. Opat. Nah, opat. Ya opat. Kan jadi balik jadi nama. Nek naon balik? Ke center. Bela cak-cak situ. Anu meuli henteu mawa. Anu mawa henteu make. Anu make henteu nyaho. Eta naon? Wow, naonnya jawabanna? Sok ka para penonton, nu apa jawabanna? Tulisnya di kolom komentar. Terserahnya, pokoknya sampai jumpa di episode berikutnya.